teu hasil ningali sifat qahar Allah, hakikatna hasil jeung teu hasil sarua. Hasil tajalli ka Allah, teu hasil tajalli ka Allah kana sifatna. Da sabenerna mah lain masalah untung jeung rugi, lain masalah hasil jeung teu hasil. Masalah nama usulna ka Allah kan. Sanajan hasil tapi teu usul jadi panyiksa. Eta anu dipasihkeun ku Allah. Teu hasil tapi usul man'u ainul itu. Kealusan ti Allah ta eta dipaksa ku Allah sabab Allah uninga keur ente mah alus kana teu hasil. Gitu. Ngan urang teu nyaho keukeun wae yang hasil. Welaan yakin mengkol ti Allah karena tali Roma akhirnya malas geus bingung eta teh jurus panik kita jama lamun palid panik aedang daunan jadi rawe padahal geus apal mah kelakeun gitu mesti bisa mikir bener kan mamatak urang kudu sadar dina nalika untung tahnu aya dina hate urang ngaku untung atawa ningali sifat karim Allah tu sok di mana Allah maparin rugi naha nalangsa pedah rugi atawa ningali sifat qahar Allah nah eta lamun untung ningali karim Allah rugi ningali qahar Allah untung jeung diakur eueuh nu jadi goreng keur untung dohirna alus hakikat alus rugi dohir goreng hakikat alus hiji tanda bahwa Allah bisa nyalu alus di negara ada orang mah geus goreng sangka ka Allah untung wah aing hebat atuh rugi langsa nu alus nu goreng eta mah nu teu boga iman nu ningali dohirul maujudat makhluk nu iman mah hatena ningali kana hakikatul maujudat nu boga iman mah lamun anu teh nurul imanan mah ningali da kana dohirul maujudat untung seuri rugi ceuri geus eta mah cungtung budak sing kolot oge milu tahlil kebagian karesek seri teu kebagian ceri nah gitu ari kolot mah da ekangan karesek tahlil naon rek belasungkawa ka tetangga ngaduakeun tujuanana supaya naon bagja eta nu mau teh lain ngan karesek urang di dunia ngan bagja teh ngan karesek pikir-pikir juga lolobana ngan karesek ya pas budak ieu teh sing geus karolot ke barudak umurna kolot tapi sisirahna budak loba budak keneh ngatakna azkiya mah bahasana ge ujang we sing ka kolot ge wah kieu kana bahasa ujang lain ka aing eta mah ka budak bahasana ujang kanaat ujang tinggal sagala nu diharepkeun kaya dahareun pakaian rejeng imanun mewah ujang bahasana aing teu kahito ujang teh Kang anu kas budak curupna lamun budak dibudakeun mun kolot budakeun budak mah dibudakeun leung ngosan eta kolot dibudakeun teu boga cedok kolot dibudakeun kolot tapi aku kaos budak teh kitu nyanyi opangan ngadu kaleci padahal geus 70 tahun umur pas budak eta teh kan tukang ulin anu dikategorikeun hirupna teh ulin matak cek Allah darhum fi hadihim bihal adun taringalkeun ka ente nu ari ulin mah kayak siap kabawa ulin di kira ulin teh mana ulin teh nu migawe hiji perkara tujuanna lain ka Allah eta ulin ngaranna nah salat hayang menang untung di pasar keur ulin salat teh mah lain keur ibadah ari ibadah mah ibadah tujuanna ikhlas eta ibadah lamun ibadah tujuanna kalian Allah ulin disebutna urang kasupna ulin kasupna ibadah itu
boro-boro ulin salat ge ulin kok mau ulin mah ulin aya jalma anu daekeun ngagaji nu ulin ya mata kirup kan gitu kan teu naik teu maju-maju urip teh nah ulin wae sama aya bejana jalma beunghar balas ulin pinter balas ulin aya aya nu ulin mah pakir bodoh tukang ulin gitu mata kirupna nu pakir nu bodoh mau maju naon sebenarnya usaha teh boga modal da pakir itu usaha teh boga modal usaha teh deket regejet sabab teh make ilmu da bodoh tuh kan masalah ulah yang pakir jeung bodoh bahaya gitu saha nu pakir yang bodoh tukang ulin teh anu sok digawe tapi tujuan kalian Allah wes balik ngaji teh sadar aing teh metak kusut hirup teh ieu teh ulin gara-gara boga pemajikan teh soleh teh sabab aing ulin nanti dah usaha tedekeun barokah gara-gara usahana ulin masantren tedekeun jadi wali kalaka atuh da masantren ulin kiai ngawuruk ulin atuh da teu maju-maju barang mungkin di pesantren mahjub geus 70 tahun ngawuruk teh mahjub kan teu maju-maju atuh da ngawuruk lah ulin ente mah maju-maju batur mah datang jadi muridin geus 20 tahun ngawuruk jadi wasilin batur mah hari ieu maju gini terus ngawuruk geus 50 tahun di hadapan santri 2000 mahjub terus sabab ngawuruk lah ulin cek Allah get tinggalkan Muhammad jalman ulin darhum fi haudihim yal abud tinggalkan ulin mal barokah ulin hirup yang barokah hayang ulah ulin hirupna lamun hirup yang barokah amal soleh bari ikhlas eta usaha ulah bari ulin rumah tangga ulah bari ulin mun pikiran ulin der nangan duit geus boga duit pikiran ulin jeung pamajikan goblok kabeh are kumaha barokahna hirup ulin terus artina ulin teh gade cek bahasa hakikat mah naon salah niat teh ka Allah niatna ulin tas di mana lain tas salat tas ulin aing sabab keur salat teh ulin terus ria ujub ulin teh mutak bener hatana ge ulin Allahu akbar 4 rakaat salat lohor eling ka Allah da ulin kakarayapanna ti pasar ka pasir mikiran motor tina mikiran motor mikiran pamajikan mikiran budak elingan ka Allah ulin salat lagi barokah kumaha hirup salat ulin gitu bari hirup yang barokah tapi amal soleh baru ulin kedorga jadi ahli ma'rifat mah hirup teh hatena ningali kana hakikatul maujudat hasil maksud jeung teh hasil maksud nu alus hasil maksud tajalli kana karim Allah teh hasil maksud tajalli kana qahar Allah jadi ka Allah terus nalika beunghar di Allah nalika fakir di Allah beunghar jeung fakir akur darajatna keur beunghar waliullah keur fakir waliullah beunghar barokah rezekina fakir cukup rezekina kajian Allah dina pesakna kapaham tuh kan itu beunghar hartana barokah fakir mal kurang kabutuh sabab dicumponan ku Allah nya Allah ngantep kakasih Allah urang sok ngantep kakasih urang tara budak hayang jajan teu menta jadi bere jajan diserep meuli es da nyaho geus ulak ini kana tanggungan es batu da pinter kan kolotna beda jeung kolotna belegug geus menta ge api-api we teu kadeh mun nya urang nganggap ka Allah belegug
pinter Allah tebatan orang. Matak di mana butuh sebenarnya mah naon nu dikartekeun ku hatena padahal bari sagala teu boga. Tapi dicumpanan ku Allah kabutuhna. Nya aya teu matlub tapi na kade. Dahar eueuh dahareunana tapi awak sehat jeung jag-jag. Benar. Daripada loba dahareun awak gering. Oh, di dahar kalah kalulus tos dahar. Dahareun mah loba, tapi kalah ngadahar teh aya nangka di dahar kalah gering. Ini ke dokter dengerin betul. Gering ka. Mending mana dahareun bari sehat jeung jag-jag, loba dahareun tapi gering. Bisa. Wah dikayang loba dahareun bari cager. Tapi bandar oge maksudna mah sehat ya. Lamun dahar teu neangan sehat, eta mah jalma bodoh. Tapi loba jalma anu neangan nikmat, lain neangan sehat. Kudu sing inget ka, migawe hiji perkara neangan manfaat, lain neangan nikmat. Eta. Dahareun teh nikmat ya mah, neangan anu nikmat, padahal bahaya keur dirina. Atuh ngajungkal, tas ngadahar gulai sapi teh pingsan. Salah kan. Pengenah ngan manfaat, ulah ningali bahir maujudat tak manfaatna. Jajamu teh pahit tapi geus bener jajamu jag-jag satahun. Mun mah dahar sirup saemer atuh tas dahar sirup teh buk hakbut. Ini tuh ka dokter. Karena naon? Karena teh make ilmu hirup. Patak batur mah ningali untung rugina, ningali usul jeung teu nalika untung nalika rugi. Tak kitu hirup maka diajar urangna, sanajan lain arifin ya atuh. Mirip-mirip atuh fotokopi, mirip lin. Ulah pas arifin pada salatna ge can kuasa arifin. Pasantrena teu kuasa arifin bari itu. Ieu mah rada mirip hungkul. Tak kitu, rada mirip hungkul. Untung, nah iya bagur Allah. Rugi, nah iya kohar Allah. Ker untung balik ke Allah, ker rugi balik ke Allah. Hakikatna surga, hate tajali ke Allah. Ker untung di surga, ker rugi di surga. Artinya ker untung di surga, untung anu bakal ngajadikeun untung. Di akhirat rugi di surga. Dakhirna hungkul rugi tapi waktu fakir tekar saripu fakirna sabab ku Allah tidak yang beunghar nyuripu mah yang beunghar tapi fakir wae ka sayang dahar ngan eueuh daharuna ari jalma tayang beunghar mah teu beunghar teh ripu ieu ka urang tayang dahar teu dahar pun teh bari tayang dahar nah mah kudu ripu dahareun aing ge tayang dahar beunghar hayang teh hayang lain yang beunghar hayang kacumpanan kabutuh bari sagala eueuh tapi kacumpanan kabutuh alhamdulillah. Lain yang motor hayang nepi ngaji unggal ngaji nepi mah dibawa batur ge daripada pindah motor sorangan teh nepi sampai kusuruk di jalan. So lihat teh matlub belum tinggalina kan. Lamun dari maujudat lamun ningali dari maujudat kos budak teh hirup teh. Itu ari kolotna ningali hakikatul maujudat. Matak diajar ningali kan hakikatul maujudat. Lamun ningang ka urang hiji kajadian tingali hati urang. Ulah mikiran ka hayang. Waduh aing hayang untung tapi dagang teu payu ripu hirup. Itu urang dagang teu laku tinggali hati waktu itu laku dagang ka mana ka Allah atau kana inget wae kana payu dagang nah eta lamun inget wae kana payu dagang bari teu payu geus eta mah disiksa ti dinya mula geus mimiti disiksa ku Allah ka Allah balik teh dunya teh dagang mimiti neraka eta neraka di dunia teh eta nu paling gampang. Mentak jalma anu teu iman mah teu bisa mikir bener kan. Hirupna kusut. Poyo nyalahkeun fakir.
cek awewe gara-gara aing boga salaki pakir jadi kusut hirup teh. Padahal mah loban salakina beunghar kusut hirup. Perasaan mana menyalahkan tempat lain. Gara-gara ente teh balik ka Allah hate waktu boga salaki pakir. Dan anu baroga hate balik ka Allah mah keur fakir kalah harebat batur. Kisah Imam Syafi'i, beunghar teh Imam Syafi'i. Inung lagi ngajual daunan. Teu kebanyakan beunghar. Umur 2 tahun maot bapak. Ditinggalkan ku bapak. Hirup jeung inung, usahana naon? Lain usaha hebat, ngajual daunan kan. Daun jati sok dijual, daun cawu begitu Tapi Imam Syafi'i jadi ulama hebat kan. Imam Syafi'i anu ditaklif kitabna 113 kitab. Imam Syafi'i mujtahid mutlak mudawan. Orang ini bapak araya bari warisan loba. Umur 60 tahun can menang sepotong kitab kita baca. Jadi orang hebat teh. Naon sababna sih? Surga ku Allah di ka Imam Syafi'i keun. Naon? Daek ngaji bari ikhlas. Ingat kan? Surga dunia teh lain pembisnis jadi orang kaya. Lain masantren balik ke di kiai kan. Tapi saha cuy? Jalma nu daek ngaji bari ikhlas. Eta jannatun muajjalatun. Surga nu digancangkeun. Lamun Allah geus mere modal hayang ngaji kana hate bari niatna ikhlas geus hakikatna geus di surga Allah. Boro-boro fakir sanajan beunghar, boro-boro bodoh otakna sanajan pinter. Ku Allah tedaikeun ngaji mah wah jadi modal kusut. Pinter jadi modal kusut. Mobalin anu kusut hidup gara-gara pinter. Sakola luhur jadi pejabat akhirna nyangkorah nida panyara. Aya kusut gara-gara pinter. Lamun teu pinter mau jadi pejabat, mun teu jadi pejabat mau di panyara. Bener. Paling jadi imah di panyarana teu bisa ka mana da teu boga duit. Itu mah loba duit tapi teu menang ini. Cok ribu mana sih? Nah gitu kan. Ulah ngambing hitamkeun fakirnya. Ulah ngambing hitamkeun bodoh. Aya nu otakna bodoh tapi hebat hirupna sabudak ngaji bari ikhlas. Seperti mana? Saya ubad teh jadi jamaah hebat. Jadi wali anu hebat. Guguruna dina kawalian ngaguru ka jalma anu henteu pinter. Otakna teu loba tatalaranana teh. Tapi hatena musyahadah ka Allah. Di guruan musyahadahna saya ubad jadi orang hebat. Guru lain nu pinter. Kapaham tuh kan? Jadi pinter tetap penting sebenarnya mah. Pinter otak mah. Nu penting mah pinter hate, pinter ruh, pinter sir. Eta nu hebat mah kan. Pinter otak malah nu kusut. Ari hate teh pinter mah. Otak pinter, hate bodoh. Jadi kapinteran jadi bahan cilaka. Di saat kita tidak kembali hati kepada Allah, maka sakabeh anu aya di dunia jadi fitnah. Hartina bakal katutup kabagjaan gara-gara eta perkara. Moal bagja gara-gara beunghar, moal bagja gara-gara fakir, moal bagja gara-gara pinter, moal bagja gara-gara bodoh kamu. Tapi lamun baliklah ka Allah, fakir selesai urusan, beunghar selesai urusan, bodoh selesai urusan, pinter selesai urusan. Jadi jama pinter temoga urusan dengan Allah. Sabun naon jadi guru mursyid. Jadi jalma bodoh temoga urusan dengan Allah. Naon sababna baik ngaji bari ikhlas. Selesai urusan dengan Allah. Lain disangka, lain berarti sabab bodoh jadi kusut hirup mah. Sabab teu selesai urusan jeung Allah nalika bodoh. Nu bodoh ge selesai urusan jeung Allah mah. Paraga nu barodo teh kan. Aya nu bodoh jadi wali ginian.
wa katsirun min awliya'il akabiri kanu ummiyina. Loba anu jadi gegedug wali lain jalma paling terngaji. Teu kudu pinter otak. Disangka anu pinter ngajina maca kitab hebat lah tareh jadi walina. Oh aya nu hijab nurani. Gara-gara teu jadi wali teh pinter teu ngaji aya. Ilmuna teu manfaat, sanggeus bisa ngaji neangan murid, lain neangan Allah. Betul mah geus pinter ngaji, ilmu dipake sarana, pikeun neangan Allah, untuk usul ka Allah, ya neangan murid. Ai murid terekeun datang, engko aing pinter teh jalma terekeun datang ka aing, koe ka kiai deui, dianggap saingan. Iya, kalah hasud ka kiai deui. Bahaya kan. Hijab nurani, gara-gara pinter teu barokah pinterna cilaka gara-gara pinter kan. Komo gara-gara bodoh. Mentah kaya ulah ningali dari rumah judat kan. Bodoh pinter lain urusan penting. Nu penting mah usul nalika bodoh, usul nalika pinter. Usul nalika beunghar, usul nalika fakir. Selesai urusan jeung Allah. Di mana selesai urusan jeung Allah? Selesai urusan orang jeung makhluk Allah. Malah jadi selesai. Malah ini jadi masalah. Kabeh jadi manfaat. Karena geus dicicing di wilayah Allah, matak Allah mun makhluk salian ti manusia kabeh pikeun kamanfaatan manusia, ngasilkeun ibadah husul ka Allah. Boga pamajikan, gara-gara boga pamajikan aing kudu hasil ibadah husul. Lain ka eureun salatna. Lamun eureun salat gara-gara boga pamajikan jadi masalah. Benar kan? Gara-gara boga pamajikan aing salat engka dina jongjon tong lila teuing cenah Kang. Atuh jadi kalideur salat. Jadi masalah kunaon lain salah pamajikan orang anu teu balik ka Allah waktu boga pamajikan. Matak aya santri Kang cenah hayang Jumat kawin teh sia mangaripuh aing ke balik kurban. Kena cenah kan anu alus teh kawin Jumat nah hitbah Jumat. Nya mane nu nama Jumat ya aing ngaripuh. Sabab ini tasubuh wajib Jumat tadi imah sorangan tuturupun balik. Atuh cik sia teh suka ji hakikat teh Jumat teh ulah ngan poe Jumat tas Kemis sia masih. Atuh make hakikat mosan, anu matak nang sara batur mah Jumat teh. Ngamadawetkeun batur Jumahan jadi henteu ieu teh. Jumahan di batur saha aing Jumat kan teh jadi syarat rukun Jumat. Rugi rugi mengbalik tuturun ka imah. Sah jadi rukun Jumat di mana subuhna di imah kan. Jumat teh usul ka Allah. Definisi Jumat teh ya yaumul Jumati huwa waktu liqa'il wusuli ila ainil jam'i. Poe Jumat teh cek ahli hakikat mah cek ahli makrifat waktu hate wusul ka Allah Jumat. Cek sekalian poe Senin asal wusul ka Allah Jumat hakikatna mah. Kan tuntas teh ngaji teh bisa di pepatah nolak keur kawin. Sok ayeuna muga-muga poe Jumat kadina bari hate wusul. Daripada Jumat tapi teu wusul mending Senin wusul. Gitu. Wusul ka Allah. Jadi logatna dina hadis man mata yaumal jum'ati dakhala jannata lah diartikeun deui kalam ngeunah bener deui kalam. Kamari aya pae garong sapi. Wah alusna bagja Jumat pas ajengan Senin cenah ajengan tawatir Senin. Belegu eta mah ngamaknan hadisna teu kungsi ngaji ilmu hakikat eta mah. Mata keur ngartian hadis jeung Quran teh kudu apal ilmu lugha, ilmu balagha, ilmu hakikat. Kita paham ilmu hakikat salah seperti tadi. Bangsa capi ge disebut bagja pada Jumat baheuna. Ori ajengan Senin musibah. Dasar sia mah atuh laki itu ngamanana jam'u ka Allah. Sajalma anu maut nalika jam'u dakhala jannah. Gitu. Cok san kalawan badian. Tapi lamun poe Jumat saum maut poe Jumat asup ka surga. Loba nu ngalawan. Kumaha kang lamun tara salat? Kumaha lamun bangsat sapi mah anu paehna beri tara salat? Pan bingung ajengan deun. Aing mah tina hadis, goblok. Kamana hadisna teu bener. Tetuntas kaji mustalahul hadisna. Pas penting di Purwakarta.
anu ngabidahkeun cenah muludan teh bid'ah cenah muludan gitu cing teh kunaon sabab ajengan ditanya naon dalilna eueuh ngajakeun Allah ulah kudu ngaya-ngayakeun nyeun hadis maudhu ulah kan mana dalilna muludan kan Allah gitu kusi rasul nyontohan henteu masa langsung pulgar teu kudu sumpat cembut calinun geuning akang make peringatan maulid Nabi aing tamat ngaji mustalah hadisna mangari hadis qauliyah jeung fi'liyah aya hadis takririah sia naon orang lain mengerjakan tapi Rasul tahu Rasul tidak melarang malah memberikan hadiah selimut itu sunnah takririah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu teu sunnah takririah teu tamat ngaji ilmu hadisna ngomong deui kan teu apalun sunnah takririah gabah kana dalilna mu bid'ah Allah sete dalil qauliyah dalil fi'liyah tapi dalil takriyah mah ya kan Rasulullah sesauran asabikan nujum bi ayyihim ittadaitum ihtadaitum sahabat kami kos bentang ka mana waneh nuturkeun sahabat beunang pituduh nah eta kajian Rasul teh da sahabat kunci aya milu nuturkeun sahabat cek Rasul ihtadaitum anjeun menang pituduh berarti ini bener eta dalil muludan istapang segala lagi kudu make ilmu mereka namun teu tuntas ngaji lebaran ge pasea sia lebaran lah banyak aing salasa geus dapat perasaan teh alus salasa batan rebo bari lebaranana salat teh nyusul bener kan aya kitu namun tuntas ngajina moal ngaji ilmu palakna tuntas moal ya mah ngajina takribu maksud jeung salamuna yiran minggu ngaji ilmu palakna atuh sia cenah banyak aing puasa teh di Kamis jadi ngerasa hebat batan rebo wah sia geus hebat pada puasa teh Kamis aing ge Kamis puasa kan cenah mah aing teh ngan teu heula rebo teu kudu riweuh lebaran heula paneuri puasa heula paneuri kumaha netepkeunana kawal bae rek make iskali rosidi puasa dina poenan ijtima mana itu arek make penetapan kaul anu sajen di mana ijtima kana maghrib poe puasa ijtima pada maghrib poe sunna deui puasa mana da aya dalil gitu kan lamun tamat ngaji ilmu palakna takrib maksud salamun mahiran tadkiratin nafi'ah bahjatul wasail khamsatur rasail tamat ngaji palakna moal cegekan batu rebo aing salasa aing ge nyaho dalil rebo nah geuning aing salasa aing boga dalil sorangan kan penting boga dalil bener kan ngan mun teu dalil ulah ieu mah soal sorangan puasana ge teu bener nu kudu pikiran mah puasana bener kan durdar melebutkeun tarawih kudu warusul kabeh ge nu 20 teu usul nu 8 teu usul kabeh ngaku alus cek alus nya mah ka mana ka deui sanggeus aya dalilna tarawih contoh ti rasulna beda-beda nyokot orang hiji jadi madhab lamun contoh nu loba ti rasul eta manhaj ngaranna tapi saling menghormati da batur ge boga dalil urang teh make anu ieu teh nyaho dalil batur teh ngatak teu cegekan keun bae alus itu batur 20 keun bae da aya dalilna 20 Sayyidina Umar ge 20 mah aing kudu ngabidahkeun sahabat kajian Rasul teu kungsi urang mah sakieu sabairalillah walawi kasara labadil isrina soha wa sholat sawabu tarawih baru delapan opat ge jadi tarawih mah pak cetruk suku mah witir opat bae teu kudu riweuh walawi kasara labadil isrina lamun ngaringkes tina sawarehna 20 hasil ganjaran tarawih tapi sing ingat ari mah sakotak nya ganjaran akur jeung 2 kotak mikir tapi daripada 2 kotak sawah batur mending sawah urang sakotak Peritu bebeja ka batur dipacul tapi ono muruhan daripada 20 teh usul mending sawarehna 20 tapi usul ngan panghebatan 20 bari usul mun bisa mah itu mantap ulah cegekan saling menghormati guys nu penting mah usul ka Allah
Ieu mah dur-dur can naon marebutkeun paisan kosong. Padahal kabeh itu kemana-mana teu nepi. Usulna kan. Nah, bahwa fikul dalika fikil tal halataini muta'arifun ilaika. Allah ngajadikan orang sakapeung hasil maksud. Ngajadikan orang sakapeung teu hasil maksud. Ta eta teh Allah memperkenalkan ka urang. Sehingga geus ka aing, tah aing mah kasifatan ku kohar, kasifatan ku karim. Eta. Jadi urang kuduna jadi sababu ka Allah tina hasil maksud, bisa sababu ka Allah tina hasil maksud. Tah kitu dah hebat maka. Dan kalau mikiran hasil maksud, ngalahin kana tali Roma jeung apal jin. Saha eta mah. Gara-gara teu makrifat ka Allah kusut heureuk patuntungan. Padahal mah tina rugi jeung untung kajen beda moal kusufir. Samunaon Allah bisa nu alus nu goreng, bisa nu goreng dina nu alus. Masih yakin. Namun orang tajalli ka Allah na waktu rugi eta rugi cadu malah matak madarat ke urang. Malah naik derajat ke rugi. Begitu deket terus kalau tina rugi ngadeukeutan Allah, tina untung ngadeukeutan Allah. Jadi hakikatna lamun pada ngadeukeutan Allah hate urang tak korup terus ka Allah, aralus kabeh nu goreng. Namun aya keur rugi alun, ari keur untung seuri eta teu wawuh ka Allah. Nu teu wawuh ka Allah mah kitu. Mun keur untung keur hasil maksud jebar. Lamun keur rugi ronda kusang ketinggal. Eta teh geus lah ceuk ulama mah gampang itu wawuh teu pati wawuh jeung Allah. Geus kitu. Loh guru cenah abdi maripuh. Gitu. Kamari sia keur dengar ka mana teu bebeja ka aing. Ari geus rugi sama bebeja. Geus nyaho aing ge sia teh teu pati wawuh jeung Allah. Bener kan? Mun wawuh jeung Allah mah beunghar mah bebeja, fakir mah bebeja moal. Da kabeh beunghar alus, fakir alus. Nyaho Allah. Ya ciri santri teu pati nyaho Allah. Ngadu ka guru. Hayang pangadukeun ka Allah da teu bisa bebeja ka Allah. Tapi guru mah maklum sakitu. Matak nganeanana lain titah mere jampe sia jadi beunghar. Mane kusuk baca Yesa. Beunghar sia teh 40. Salah guru kitu mah. Ku Allah geus fakir, kan alus fakir sia teh daripada beunghar. Matak mantap beunghar terus, ku Allah teu beungharkeun. Allah Maha uninga kana akibatul umur. Kauninga ku Allah sia mah lamun beunghar goblok guru belum mentah. Sila fakir ngalah balik wae ka aing jadi. Nah, jadi kan teu jauh ku kelintingan we ti Allah ari keur fakir mah. Alus. Ari ku urang kali diakeun beunghar salah. Gitu. Kumaha teh? Gusti ganti ripuhna dina fakir ku kahirupan nu mulia ceuk Gusti. Tah guru nu pinter ngaduang. Ilmu hayang beunghar, oh kayak ku aing diakeun beunghar. Tapi ari ngaduakeun mah ngaraatoheun sing beunghar. Para beunghar teh beda, beunghar ku hidayah, beunghar ku amal, beunghar ku iman, bener. Ari mana mah da inget kana duit wae beunghar. Ari teh ka imah teh dikeun beunghar ku guru dititah beunghar cenah. Aing teh teh dikeun beunghar. Salah sangka ka guru, teu ijabah doa guru. Padahal guru mah lain ngaduakeun supaya loba duit, supaya loba hidayah. Engke dina fakir sabar, ari geus menang hidayah mah itu Allah taala. Kapaham teu kan? Eta ilmu makrifat kitu cara hirupna kan. Moal sulit hirup. Keur ahli makrifat mah dunya mah urusan urusan penting. Jadi untung rugi urusan penting, urusan penting mah hate usul nalika untung nalika rugi. Eta hakikat kabagjaan hirup urang teh kan sebenarnya. Mata hakikat bagja mah dina usul, nu ditiangan teh ilmu usul ka Allah. Lenangan untung lengan rugi. Ada deket keajengan dengan untung segala yang jadi beunghar. Wah, salah niat eta. Datang keajengan supaya hidup selamat. Supaya mulia dunia akhirat, rek untung, rek rugi, rek beunghar, rek fakir, rek bodoh, rek pinter. Kabeh mah jadi sabab mulia, jadi sabab bagja eta murid nu pinter mah. Eta murid nu geus sareng jeung Allah. Mun tadi didoakeun beunghar ku guru atau ingat kalau duit murid teu pinter.
Geus kabaca ku guru mah kabeh murid hiji-hijina. Kicupna geus kabaca kan. Teu kudu dibejakeun apalah ieu kicup hubudin ya. Ieu kicau ketua Allah geus beda. Luas kudu ngobrol ngicep yang ku katempo bangetna ge beda kan. Lempang ge beda kan. Tak salat kalau waktu masjid ketempo ku guru lempang kieu mah lempang mahjubin geus. Geus kapaham. Itu. Sabab guru mursyidna guru anu hebat kan seperti pembimbing anu geus paham jalan bener. Mata ngadidik santri beda-beda. Aya santri mesti tah nalar aya. Siapa ulah nalar puasa kuduna aya. Aya siapa ulah kudu puasa da apal sia teh betulna teu pati cager. Siapa sasapu di masjid aya. Usulna sasapu di masjid. Aya anu dicarekan wae ku ajeul aya. Sia teh mah teu dicarekan, wah mah bener-bener. Datang salah satu carekan, datang carekan. Tapi cicing we si orang narekan teh baliatul kabirah. Sia tama malemper nafsu sahwatna lamun teu dicarekan terus. Kabatur ngaterang nyarekan ka sia teh nyarekan. Si orang teh baliatul kabirah pangeurina Bang ini datang ke ajengan ari gawe ngan dicarekan aja. Ngeri si orang teh keur ngalempeskeun kekuatan syahwat nufusna. Paham Bang guru mursyid. Otak muridnya ku Allah diurukan mah hatena. Nah, murid anu diurukan hatena. Paham, aing mah dicarekan ge ka ajeun pangpeureun ngaji aing teh belet. Carekan atuh ku guru. Pan aya geuningan baheula cenah bejana aya disiksa jadi beunghar. Wah. Geus paham sih mah kudu disiksa heula karena beunghar. Ari urang hayang disiksa, atuh datang teh disiksa ngan teu beunghar. Salah niat. Anu tadi mah disiksa teh ikhlas didoakeun bae aing ku guru disiksa oge. Aya disiksa kan cicing sia di dieu. Matak aya murid tah cicing 2 poe can disamper cicing. Urang bertitah cicing isuk-isuk lah balik sok teu disamper ku guru. Gua apa puting cicing di dieu. Aya kudu kieu. Wah gitu. Ari itu Sunan Ampel. Eta teh dicirian ku Ampel teh. Turut ka guru. Teu kaharti Bang. Kali setanna wali. Geus digali sugan kenal asup sia, asup. Dipake ngubur manehna tinggalkeun. Ripu 3 tahun leuwih. Mun lain wali mah nguburna pae. Kan. Eta teh keur nguji kaikhlasan hatena bener sia teh ngaguru teh moal. Da aya nu milu ka guru anu enteng na wungkul, pas susah guru mak milu Bang. Bener. Nah, eta lain guru mursyid begitu, tidak berkeringat bersama guru. Aing ngarep senang ngarep susah milu atuh guru. Mata ciri guru mursyid berkeringat bersama guru. Itu ada orang guru lipuh, orang sare, ada pas guru sukses, guru aing. Gimana siapa retol? Waktu guru lipuh, mau ada aku yang saya suka sukses guru. Ketemu ribu kan guru. Milu ribu kan, tapi ku kemampuan waya di urang. Guru ribu urang senang mah kabarokahan. Ya gede letik mah kabarokahan ti guru saukuran urang milu ribu jeung guru sebenarnya kuring ngaji kemana-mana 36 pengajian 7 kabupaten. Naon hayang milu ribu jeung guru mana lip yang kira ge maca nerangkeun. Naon susahna? Ribu mana naklip jeung nerangkeun susah. Ayo naklip teu bisa. Mending nerangkeun geus dibacaan ku guru. Kemana-mana. Jadi nyebar ilmu guru. Guru geus pupus, urang milikeun perjuangan guru, milu ngesan jeung guru. Oh Kak, sugan we kabarokahan. Nah gitu Kak. Aya murid teh bisa ngaji atuh. Aya rek ngaji da murid teh sanggup nyebarkeun ilmu guru teh ngaji kan jadi siar, bener. Dor pengajian, sarua berkeringat bersama guru kan. Ade. Al-muqbilun alaika wa muridun minka anta arifahu. Ya Kang, Allah ngajadikeun urang sakapeung hasil maksud. Nah,
eta teh Allah teh memperkenalkan dirina ka urang, memperkenalkan Allah ka urang. Sok sia sing jauh ka aing teh kasipatan ku karim, buktina maneh sakapeng dibere. Aing teh kasipatan ku kohar, ciri dat jenengan Allah teh kasipatan ku karim dan kohar. Di dalilan kudu nyata, ing sakapeng hasil maksud, sakapeng hasil maksud. Gitu kan. Wawuh kalau wow. Tuh, ari geus wawuh mah masalahna kadegan Allah. Kaos peringatan Maulid Nabi supaya wawuh ke Muhammad kan. Bisi dia asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asal ngaran Muhammad we utusan Allah, teu bisa. Mata wajib nyaho kana turunan Rasul. Muhammad bin Abdullah turunan Adnan, lahirna di Makkah. Tah gitu. Ditekankan urang wa asyhadu anna Muhammadan teh eta Muhammad we eta nu lahir di Makkah turunan Adnan putra Abdullah. Lamun Muhammad tapi lain nu eta ulah ditekankan utusan Allah. Muhammad tukang bajigur. Aya Muhammad tukang es, beda-beda Muhammad teman. Bisi akur, ieu mah bisi nya. Aya jalma akhir zaman ada sok yang disebut hebat. Bapak aing ganti Abdullah ngaranna. Nenek moyang Adnan ngaranna juga Muhammad. Tapi lahir pan di Cianjur, beda. Itu mah lahirna di Mekah. Aing mah lahir di Cianjur mah cadu mah ditekadkeun Muhammad utusan Allah kajen Muhammad bin Abdullah bin Adnan jadi tuna. Da lahirna di Cianjur. Itu mah di Mekah kan. Baca kudu apal. Lahir Kanjeng Rasul di mana? Aya nu niru urang Mekah bisi ya, kan? Mata kedua ka Muhammad. Niru orang Mekah, lahir di Mekah, bapana Abdullah, turunanana nyiun di Adnan, itu diganti ngaranna dina kartu keluarga. Asli disebutkan Muhammad utusan Allah, mah sabab aya urang dawuh deui naon? Hakikat Kangjeng Rasul jadi bibit sakabeh makhluk eta anu moal bisa mah. Wah urang Muhammad anu ditekadkeun utusan Allah teh Muhammad nur hakikat Muhammad jadi bibit sakabeh makhluk. Laulaka lama khalaqtul aflaq. Lamun teu nyieun anjeun Muhammad moal aya sakabeh makhluk. Kabeh makhluk Allah rek bangsa manusia, rek bangsa jin, rek bangsa jasad jamadat, naon wae kabeh makhluk Allah didamel tina nur hakikat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa Muhammad urang Mekah lainna putra Abdullah turunan Adnan, tapi nu bisa nur hakikat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu jadi bibit sakabeh makhluk. Nah, matak dina syahadat kumacing dina qiraat tahiyat assalamu alayka ayyuhan nabiy. Itu ya ma assalamu alayka Muhammad di Mekah, ulah alayka alaihi bukan Mekah mah. Kadamir ghaib mah kudu ku alaihi, alayka mah mukhatab, kudu hadir. Kumaha carana sih? Assalamu alayka ayyuhan nabiy teh Muhammad anu lahir di Mekah turunan Adnan, nah nu jadi bibit sakabeh makhluk Allah. Tak kudu make ingat kadinya urang supaya ulah nyalahan. Da bisa niru-niru urang Mekah kan? Nah, wa asyhadu anna Muhammadan teh ingat Muhammad anu jadi bibit sakabeh assalamu alayka hadir dina diri urang hadir Muhammad hadir lamun ditingali di Jabarut sok diri urang ieu nu aya naon nur hakikat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Roh urang nyenter ka dia jadi hirup ditingali jeroeunana tingali di Jabarut roh teh nur hakikat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakabeh makhluk didamel nu matak assalamu alayka teh hate kudu geus tajalli ka hadrat Allah aya di alam Jabarut nyaksi kana nur hakikat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanajan urang teu bisa nyaksi ingat kabeh ye makhluk didamel tina nur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Roti dijieun tina gula jeung tarigu. Geus jadi roti gulana eueuh jeung tariguna. Aya keneh di dinya datiah gula jeung tarigu ngan aya mah bentukna geus jadi roti. Jadi anger ulah boga tekad ieu mah roti lain gula jeung tarigu. Ayeuna geus jadi jirim, ulang nekadkeun ieu jirim. Tingali hakikat nama nur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitu kan.
tak selesai jemuludan lain pawaran muludan tuh Kang domba geus beak 5 penting ajengan di ditu geus 8 ajengan mencit domba oh syukur cing muga-muga muludan sing bener cing ya jadi wawuh jeung Muhammad jadi urang peringatan maulid Nabi supaya wawuh ka Muhammad udah paling mana nah eta Muhammad udah ditekadkeun utusan Allah teh anu bibit sakabeh makhluk nur hakikat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta nu bisa disariaan Mekah lahir di Mekah bisa disariaan bener Abdullah bisa diganti ngaran bapak orang asal Jayat jadi Abdullah karena disebut Nabi ku batur turunan tu itu Bajamro ganti ku Adnan bener bisa tapi hakikat Kangjeng Rasulullah bisa bener kan insyaallah namun hayang apal hakikat Kangjeng Rasul kudu tajalli ka Allah nu bisa nyaksi nu hakikat Kangjeng Rasul nu tajalli nu can tajalli mah ka karab beja maka apal ari hijir Ismail teh deket makom Ibrahim apa ngan beja can ngajaran nincak ka ditu mah can daw kieu apal Muhammad jadi bibit sakabeh makhluk apal cek kiai ge metak dikayidan ku eta Muhammad teh wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah teh Muhammad anu jadi bibit sakabeh makhluk kan cukup dikayidan ku Muhammad lahir di Mekah teu bisa aya ngaran Mang Muhammad di Mekah deung ke bener kan cukup Abdullah apa di Mekah mah tapi bibit sakabeh makhluk mah bisa nah gitu kan supaya lebih bagus ka Muhammad sangkan ulah salah nekadkeun Muhammad nalika ngucapkeun syahadat dua asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ngucapkeun syahadat bari wawuh ka Allah wawuh ka Muhammad eta syahadat anu bener mah mata aya sahabat mahjubin aya sahabat arifin dibagi dua sahabat mahjubin nu teu wawuh ka Allah teu wawuh ka Muhammad nganawuhna meusan Muhammad anu di Mekah di putra Abdullah itu wawuh deui ka ditu nama henteu eta wawuh mah eusan eta mah bisa ditipukeun da wawuh mah eusan ya Muhammad di Mekah lahir wajib banyak ya utusan Allah ulah ka kulantaran bibit sakabeh makhluk nu mata khususiatna dina maca shalawat luar biasa pang barokahna peringatan maulid Nabi sabab ta'alluqna jeung pangmulyana makhluk Allah makhluk Allah nu mana lebih mulia daripada Kangjeng Rasul para urang malaikat jeung para rasul kabeh di barat saksi Muhammad Rasulullah sagarana sisa jeung para rasul teh dijikeun kabeh korban minal bahri rasban minadiam sargot tina cihujan sargot para rasul kabeh hujanna kabeh loba Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi atau Kangjeng Rasul tenak jeung para sahabat guliga kunaon Gusti Rasul salira teh meni bungah-bungah teh cek sahabat kakaran ningali pamentu Rasul bunga seperti itu aya naon ya Rasulullaheuing tos panggih jeung malaikat Jibril cek malaikat Jibril Muhammad mun umat anjeun maca shalawat sabalik bari hatena cinta ka anjeun Allah 10 balik maca shalawatna ganjaranna kerjana etan baca shalawat sabalik jadi sabalik digajar 10 shalawat Allah dan shalawat urang hebat tuh 10 100 Allah baca shalawat 100 baca shalawatna 1000 Allah baca shalawatna 1000 eta jalma baca shalawatna tak eta jalma jeung tak anjeun Muhammad jeung Jibril masa sedek di lawang surga kudu neangan tali roma cadu teu butuh aing tali roma jeung apal jin bisa shalawat ge asa barang jeung cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi nu cager anu gering jadi cager nu pakir jadi pengar anu bodoh jadi pinter gara-gara shalawat coka kudu neangan nu sejen ari geus apal mah urang mah takut daek ngaji mun teu baheula mah apal dah sok akhirnya kekalayangan dengan tali roma ke Cianjur mau karena tali roma tak gitu kan mentah kudu make ilmu jadi asyhadu an la ilaha illallah Rasulullah wa ka Muhammad wa ka Allah eta
syahadat bener. Lain syahadatna anu ngucapkeun syahadat dari tawawuh ka Allah, tawawuh ka Muhammad. Tawawuh ka Allah bisa salah nek kadikeun Allah na. Bener we atau dibayangkeun make ikat barang-barang sebab anu ngaku Allah keur geuting nyiridan urang, anak Allah. Sokan kitu Bang. Eta Allah teh syahadat, tapi Allah na genderuwo. Muhammad bin Abdullah hungkul teu wae Muhammad bin Abdullah marea, bener kan? Ngaran Mang Muhammad mah seueur kan. Urang Cianjur aya, urang Bandung aya, urang Tasik aya, budak Mang Bakar Muhammad aya, budak Abdullah aya, bener? Aya. Nu lahir di Mekah loba sok kitu Muhammad. Mata teu cukup dikawidan ku eta, tapi kayid hiji moal bisa aya ngaruaan bibit sakabeh mah nur hakikat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kitu kan. Ta innal wahida mangka nyana anu nunggal minna ti kaula eta ida aroda di mana-mana ti urang sadayana minna ti urang sadayana eta ida aroda di mana-mana ngarepkeun wahid aya ripahu kana yang nganyahokeun ka itu wahid sagoruhu lian ti itu wahid di mana-mana Allah ngamaksud lian Allah supaya nyaho ka Allah. Nah gitu. Jelema supaya nyaho ka Allah. Ngamaksud Mang Umar supaya nyahoan ka aing cik Allah. Kumaha? Pak imma ayyun ima. Maka imma merenikna itu wahid alaihi ka itu gair wa imma ayyu akibahu imma nyiksa itu wahid ka itu gair. Fakullun mangka ari sakabehna atawa fakullun mangka ari hijina sakabehna dia. Dan huma itu dua perkara nu diberi nikmat nu disiksa eta sababun sabab pati dalikal gori dina nganyahokeun batur lahu ka itu wahid. Gor teh batur salian Allah batur teh gor. Jadi lamun Allah rek memperkenalkan hiji jalma ka Allah aya dua cara. Kumaha? Imma marenikna, imma marebalian. Nu penting mah urang untung nepi ka Allah, rugi ge nepi ka Allah. Itu kan. Jadi jalan yang dimarifatkan ku Allah teh dua jalan. Aya nu jalan menang baliat. Bapak teu pake beungar bari podo urang teh kasep henteu bodo ongko. Aya kita jadi ahli usul. Aya nu keur kasep jaga pinter bonghar ongko. Usul ongko. Aya begitu. Untungnya eta cek ahad pada idenya untuk satu kan. Seperti Hasan Basri kana rajulan jamilan. Hasan Basri teh pemuda ganteng. Hasan Basri di Basrah tabiin pang gantengna Hasan Basri. Lamun di Kupah Muhyiddin Ibnu Arabi kasep eta. Kana rajulan aliman pinter ongkoh. Kuantong pinter. Kan aya nu pinter teu rupa gori. Emang dibere nu aral sungguh kalau itu nepi ka jadi ulama hebat, guru dina tabiin. So Hasan Basri ibadah getol, umur panjang di usian ku ibadah, resepna ibadah ngumpul. Beri urang mau batur ke karena resep. Batur horeahan sholat loba batur wah waqiah ari sorangan mah kuhug ge ditirap guru ge sapotong ngalaga hungkul. Hasan Basri mah teresep kemewahan dunia teresep. Nah gitu. Jadi hidupnya sederhana daripada hidup mewah-mewah aing meningkatnya dipakai nyumbang fakir miskin. So kepikiran orang aing daripada asup ke restoran bayarna 2 juta linteu kaduga
mending kena dibikeun ka fakir miskin nu ripu hayang masantren teu boga bekal bener kan daripada aing poya-poya sekali dahar 2 juta jadi mun sapoe 3 kali 6 juta bayar paling di daharna mah teu pira gengsi unggul bener kan aing dahar di ditu sarua daharna mah sangguna akur jeung di warteg sarua sarua goreng tempe na akur nu beda mah tempat jeung nu mikeun unggul katipu kudu kitu mending aing di warteg 50.000 duaan 1.850.000 disodakohkeun ka jalma anu teu mampu bari harayang ngaji bari ikhlas kadinya kitu kan eta mikir bener gitu kan ya hebat eta mah jadi ahli ma'rifat asal basi jadi ahli ma'rifat aya anu teu diberena naon sahabat Rasul ge kimuan rupa goreng dedeg pangadeg besakal teu puguh goreng patut rupanan cudak calet beungeut lalong tipak perang rupa hidung pan sahabat Rasul tuh pan hiji lalus nama eta beungar pura-pura beungar kere mu adu ngan boga modal sahabat boga modal naon Rasulullah hungkul pan cek Rasul maneh ke kawin ka anak raja long mikir semua anak raja belgu gitu sih lain ka aing aing lamun lain Rasul nu nyaritana mah percaya aing tuh tapi bener kan ngan tulus kawinna naon sauna watireun Allah ka putri rajana teh ridho sa teh pedawe titah Rasul ku upana mah teu ditarima pan ya cenah kawin teh Gusti Rasul ayeuna sia ditanyaan ka itu anak raja berbingung batur ge profesor rek nanyaan manikah batur iya bunga henteu pinter henteu rupa goreng patut coba pakir ongko aing kudu nanyaan serangan kumaha cenah sasaurana cek Rasul kawinkeun putri anjeun ka kuring lapan sok rek ngobrol ka anak raja ka ditu di jalan ge mikir curi cekapun ari cerina ingat nasib alus bener kan ari cerikna watiran ka bapak namanya tutungara nyaningkeun aing teh itu da maneh lagi boga rasaan pakir jaba goreng patut aing rupa ini barang nepi ka ditu ge geus bingung ulang-ulang Assalamualaikum waalaikumsalam cek Raja Amar naon muat hehehe bingung ngobrol pemitin nuhun cenah teh tapi saur Rasul naon saur Rasul teh cenah teu wani da geus katingali ulang-ulang ieu teh euy Rasul teh salah lebah dieu mah kakara aing mah Rasul salah tiba lagi teh pernah salah Rasul mah caritaan tapi lebah dia mah sarek salah itu kimuanah teh sahabat boga modal sahabat tuh kalau geus kitu bejakeun putra istri salira kudu dikawinkeun ka abdi cek Rasul langsung pias raja keheula cenah ade tulin wah bener salah Rasul teh bari yang segala gitu kan salah cenah euy Rasul teh lebah dia kakara aing manggih Rasul salah kala cenah tawakuf bejakeun ka Rasulnya mohon mangga atuh balik ka bari ceurik kieu nasib goreng aing ceurik di padang pasir ari putri raja ngepingkan teh lebat istri putra istrina kimuad aya naon ceuk Rasul hidup kudu kawin ka kimuad diaran teh cenah nah daekna kitu langsung kan badah kamari ge cenah anu karasep make mawa inten berlian sabaki teu diarah ku hidup komo kimuad goreng patut bari teu naon maka ku bapa teh ditolak salah Pak abdi teh teu daek teh lain kurang kasep lain kurang beunghar ngan katingali kicepna jamana teu resepeun kana agama Rasulullah sallallahu alaihi
kajen beunghar abdi cilaka hirup dikawin ku jalma anu teu nyahoan Allah nu teu ridho dipangeranan ku Allah. Aduh aing salah tumun kitu mah cek bapana umpat udah gumoan dagoan cek gumoan asa pengetahuan itu tulis ngaliuk teh bener udah di padang pasir dagoan moyang era cek gumoan lumpang terus dugi ka bumi Rasul. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kok buka Kanjeng Rasul salah Gusti Sari Gusti Rasul kunaon atuh daekeun teu ditarima Gusti salah ad maneh ditarima henteu keur goblok ditarima Rasulullah mah uninga kan kana hatena istrina wong weruh sadulung himara Rasulullah kurduk cek Rasul daekeun ad henteu Gusti Rasul berangkur kitu assalamualaikum raja aman taat wusul nyalahan tadi mah atoh ngubat ka dapur kieuan ngadengkeun di dapur Gusti Rasul hapunten lepat daekeun putri abdi teh atohun ieu moal bang takar di dinya aing salah sangka ka Rasul bener nu jiga mustahil ge bener caritaan Rasul hampura Gusti sasadi katanya Rasul minta dihampura tadinya bejakeun datena bismillah ila Gusti Rasul abdi kawin ayeuna ad waduh mawa naon tah duit 2 dirham alah 2 dirham anak raja cenah itu teh lah daekeun lebating omong dor teh berangkat eta raja Amar aduh datang ki Muad numpang di padang pasir. Ya tugas tadi ceri sakapeung, seri sakapeung. Hari ingat ka nasib di pamajikanan watir ceri. Lamun nasib diri alus aing da sahabat Rasul seri cuman. Keur ulang jentu kitu lompang bari pikiran ka ditu ka dieu. Anu adan. Allahu akbar Allahu akbar. Wah lain waktu salat. Paham semua. Lamun aya adan lain waktu salat umat Islam keur perang gitu. Ngabela agama Allah. Jadi adan teh lain adan ku ki Muad mah. Da jalma iman ningalikeun hakikatul maujudat. Adan teh lain Allahu akbar kana cepil mah kitu. Tapi kana hate Muad eta adan aing tulungan, aing teh Islam Muad. Anu nyeke agama aing teh keur parerang sia adrek kawin nya ayeuna. Rek tega gitu adban rogo ini kiwa jadi lu kakuping kiwa gitu ulang asok gitu cara eta lisanul hal eta kan lisanul hal na adam urang kudu diajar maca lisanul hal gitu ulah belaga bebek urang mah ningali kenteng geus tarah murag eta teh gegeruan Kang abdi rek murag ya omekeun heula bisi engke bucur masjid teh ruksak gitu palapun nanti red lah aya DKM ini eta teh bisa maca lisanul hal nu maca lisanul hal mah ngarti ki Muad waduh aing kawin heula perang heula sok ceuk Muad urang ge sabil sok mun perang heula aing sen pae teh tulus lamun kawin heula aing teh tega Islam gegeruan tulungan ada aing tulungan di sini lain ada nu kupingna teh kan kana hate Muad kana cepil mah ada ngan nepi kana hate jadi kitu bahasana ceuk Muad aing mun rek kawin heula teu tega lamun perang heula sieun pae perang akal jeung nafsu dina hate Muad di urang ge sok aya perang lain akal jeung nafsu ngaji heula naon heula aing teh sakapeung mah kalah ngaji mah bulan hareut aing ngaji ayeuna mah kagok ya pribatin sababna tanya deui keuna mah di mana sia boga yakin hirup nepi ka bulan hareut kumaha mun pae isuk sia nah kudu mah kitu kan ki Muad mah da paham ditanya ku Muad geus ceuk akal perang lawan mane perang tetulus kawin jeung anak raja wah 100 tikeun geulis anak raja 40 urang ti surga widadari mapagkeun maneh Muad
Oh, gimana? Jadi jam-jam katanya bang. Tadi lemar ke arah modal gitu bang. Ke waktu masih kena kami jam ku akan. Tapi lamun geus ningali ka kana lisanul hal, wah aing mending perang heula cek nafsu. Ulah siaan bae sia teh. Itu nafsu ngabarelang deh. Lah aing daripada ya nafsu muncul bahasa gorengnya kan ya aing payah napang perangan nancep panah karena dada aing lebih nikmat daripada malam pertama jeung anak raja aing saha kidik ini langsung perang Mu'ad teh da gagah sahabat kigis kabeh kaum kufar datang ke Mu'ad saryonan ku cara kacir datang ke Mu'ad eta cek Rasulullah Mu'ad sia aya ka dieu nya Gusti Rasul teu tega Islam bergeruan heuh syukur cenaan perang jeung Rasul eta kang bahasa teh sok dibuktikeun babasaan teh kade urang osokleun aing masjid dianggeuskeun ku aing mun laku tanah aing 2 miliar osok kitu pas laku nyaah mikeun sok dibuktikeun eta tak cuma begitu. Eta kus beres perang kang ting ti mana panah buka ti malaikat eta mereka jemput Mu'ad ka surga kan adi cek di dunia mah tina multi musuh kan salaber klop kana dada Mu'ad kopok ki Mu'ad dipangkon ku Rasulullah ki Mu'ad maut dina pangkonan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemuda pakir dari tepinter rupa kureng kang nasibna alus sabab nunutur anu mulia Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata kurang mikir ashabul kahfi anjing nutur-nutur jalma anu jadi ahli Allah nutur-nutur salat pemilu da anjing mah teu taklif nya kan eureun ini cerita nutur-nutur eta si kitmir anjing eta ashabul kahfi marawat ka surga anjing diasupkeun ku Allah ka surga urang piraku nutur-nutur Rasul teu di ka surgakeun bener kan amin kan bodoh-bodoh ge anjing mah teu milu salat aing mah goreng-goreng ge salat tutangkeun bener asal salat tutangkeun kiai asal sing ka usul aing teu bisa usul kajen salat piraku teu leuwih alus batan anjing kitmir bener kan lamun teu protes ka Allah deh asal ulah salah niat gitu kan nutur-nutur lumul ya abdi marek nuturkeun we guru da rumah sabodo nalar abdi mah eueuh kamampuhan tiba heula ge ngaji terus ngan teu dekeun paham abdi marek nuturkeun we guru salat mundu salat guru cicing abdi cicing ceuk guru sia digawe nuturkeun teh kitu taat ka guruna kal mayit teu make tawakuf dekieu cek guru kieu ke aing ge pikir heula lain murid sadik kitu mah anu cek guru kitu ulah mikir deui nuturkeun sakumaha perintah guru eta murid sadik saperti kitmir mah anjing urang jelema kan sok piraku nu matak jalma anu cinta ka Rasul nu dibuktikeun dina nuturkeun ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku Allah dikasurgakeun jeung Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mematak Rasul maka orang loba dosana boro-boro loba dosa gede dosa kafir ge meunang syafaat Rasul kan syafaat Rasul teh aya 8 tingkat dibagi 3 dibagi 3 opat keur nu alus 3 keur anu loba dosa nah sabaraha deui opat jeung 3 sabaraha 7 hiji keur nu kafir kafir meunang syafaat urang menyawat Islam sok salat nuturkeun Rasul teu meunang keur anu loba dorakana menang syafaat Rasul menang 3 naon dilambatkeun marina siksa diperkecil siksa digedekeun ganjaran ibadah keur anu galede dosa eta kan
Dosa badan diletikeun siksana ku Allah gara-gara menang syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibadah saeutik digedekeun ganjaranna gara-gara menang syafaat Rasul. Diperlambat narima siksa, dipercepat narima ganjaran. So kan eta keur gula di dosa. Kudu alusna teu diterangkeun lah ada teman semoga alusna. Ieu nu loba dosa bisi kieu aing moal kagok loba dosa mau menang syafaat. Wah kan nu lil kabair nu baradag dosana menang syafaat Rasul. Kafir oge menang syafaat Rasul. Nanti asup ka surga dikurangan siksa wungkul kafir. Nu matak Abu Lahab cek Abu Lahab kuring mun poe Senen sok dikurangan siksa. Malah nepi ka bisa minum tina cai sela-sela jari leungeun Abu Lahab. Gara-gara naon? Kungsi resep ka Kangjeng Rasul waktu lahir. Teu salat kan resep urang batu mun resep dari salat bareng-bareng oge. Teu alus jabatan Abu Lahab berenang. Abu Lahab dikurangan siksa. Coba. Kangjeng Raja cek Suaibah amatna. Itu Aminah boga budak lalaki Muhammad Rasulullah sallallahu balas atoh lahir putra Aminah nepika mane diperdikakeun ku kami Suaibah jeung susuan ku mane budak Aminah tah sakitu bunga pada lahir budak Aminah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iman henteu kadiana malah ngancam ka bunuh ka Muhammad tapi kulantaran kungsi mahabbah ka Rasul dikurangan tiap Senin siksa di nerakana urang mah muga-muga menang syafaat lil kabair dosa baradag tapi kulantaran menang syafaat Rasul mubadag dosa jadi leutik ibadah saeutik jadi loba ganjaranna dipercepat narima ganjaran diperlambat narima siksaan malah muga-muga pada akhirna dihampura sakabeh dosa ku Allah taala sabab aya keterangan jalma nu maca sholawat ka Kangjeng Rasul dibarengan ku hate cinta ka Kangjeng Rasul khususiatna mahwul khotoya wal auzar dilebur dosana ku Allah taala mata lamun aya jalma papangih dua sanggeus salam tuluy maca sholawat moal sapati-pati bisa eta jalma nu papangih duaan nu maca sholawat kecuali dosana dihampura ku Allah taala. Moga-moga ngalangkungan pangasan ieu dibarokahkeun ku Allah, dosa urang dibersihkeun ku Allah sabab menang syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupina sakitu jami mukli dianyuk kala. Moga-moga panjang yuswa sadayana niatan salagi hirup jeung kaduga bawa ka eureun ngaos. Sabab nuturkeun ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadamallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.